Malam ieu urang kumpul dalam rangka haul tepung tahun orang yang sudah wafat. Wafat eta balik ke lembur aslina. Urang lamun nyaritakeun balik ke lembur aslina seneng. Pergi umroh, pergi haji, oh barang dek balik bunga luar biasa. Masya Allah. Urang ke Jawa Timur seminggu begitu rek balik, wah bunga. Begitu mendengar yang meninggal pulang ke kampung aslinya, Mang Haji Pendi nangis. Haji Pendi nangis. Ketika dia tanya yang meninggal umurnya berapa? Umurnya baru 60. Ya Allah, 60 udah pulang, saya 70 belum pulang. Ya Allah, kenapa orang yang di bawah saya didahuluin? Mohon malaikat saya dulu. Nangis dia. Nangis pengen duluan. Saking dia pedeknya bahwa pulang itu adalah indah, mantep, senang. Jadi ku pede namanehanana di alam kubur, bahwa di alam kubur eta nikmat. Di jero kubur teh ngeunaheun aya naimul qabri. Ketika aya jelema maut umurna 50, umurna 60, umurna 65, Mang Haji Pendi mah terus bae ceurik bae. Mohon dia lain kali malaikat jangan begitu. Hormati dan hargai saya yang lebih tua. Jangan sekali-kali mencabut yang di bawah saya. Maka orang doakan mudah-mudahan kali ini tapi umur mah teu kitu. 2 minggu beliau tidak keluar rumah. Diimpus dokter khususnya ada di sebelah kanan beliau. Itu dokter khusus. Maksudnya dokter khusus teh teman karib. Makanya pakai dokter teman karib tidak bayar. Nih. Ayo. 2 minggu tidak keluar dan tidak makan apa-apa. Saya udah kirim Fatihah terus. Almarhum, almarhum. Kemarin ngaji muncul lagi. Makanya saya tanya, aslinya bukan ini. Ternyata alhamdulillah masih hidup, seger, sehat. Tetapi istrinya tetap belum tertawa. Kenapa? Sebab sehat juga cuma badannya. Dalamnya tetap tawadu. Ya Allah. Dokter pribadinya juga udah angkat tangan. Maaf soal yang itu urusannya masing-masing. Ya Allah, ya Rabb. Aya hiji dongeng. Baheula di Mesir teh aya hiji awewe. Masya Allah, tidak ada tanding. Wow, moal aya di Sulang mah, komo di SPT mah, komo ka ditu ka Pako Aji. Bahasa lagi Pako Aji. Iya, lantaran ngadahar ge cabe ejo. Atuh panas tak beeng-beeng. Eta bahasa urang Pako Aji. Kajian hebat ge eta pejabat mah lulu tetep bae kembali ke Pako Haji, Pako Aji bae nya mah. Oh masalah tong bahasa ieu. Nah, ieu seorang wanita Masya Allah cantiknya luar biasa, tidak ada tandingnya. Sifatan cantik menurut parahyangan, hiji bulu matana bentik, dua halisna jeler paeh, tilu pipina ngadaun seureuh. Opat gadona endog sapotong. Lima bitisna ngabuah jantung. Genep cangkengna ngabiola. Tujuh bujurna eplok cendol. Atuh. Pan aing nu di imah urang mah Masya Allah. Endog lain endog sapotong ye, endog hihijian. Haju iya ye, bitis lain buah jantung buah nangka. Geus lah pokona moal dicaritakeun lah. Ieu mah keur carita tetep nu di urang ge geulis mah geulis bae. Geulis mah geulis bae ngan ieu mah carita internasional. Karena geulis bergaul na ka tengah. Embung make pakaian anu jore, embung bergaul jeung anu hina, teman ge sarua bae deui kudu anu salepel. Ya Allah ya Rabb, bajuna ge jutaan bahkan puluhan juta. Urang dieu mah kan lamun aya awewe make bajuna 5 juta, Masya Allah, atuh sataun tuh teu meunang dahar. Baju teh urusanana mahal. Cukup urang mah nu sederhana bae. Dek ka mana tuh bergaulna sakura maha level urang mah tuh kampung-kampung bae teu kudu nu bagus-bagus. Teu kudu. Nah ieu mah awewe Masya Allah geulis bergaul lah sampai ka overload. Teu salat, teu puasa, teu zakat, teu haji. Ngaranna ge bergaul atuh jeung jelema elit. Moal daekeun atuh bangsa ibadah-ibadah. Jelema lamun masih keneh salat bergaul, ya eta mah encan ngelit. Kokos pejabat masih keneh salat encan hebat. Nu hebat pejabat ulah salat. Eta hebat. Sakalian ka neraka. Nah, iya wewe teh Masya Allah bergaulna pohara. Karena umurna kakara ke 20 tahun, akhirnya disuntinglah oleh seorang lelaki. Tentuna lelakina lain potongan model MC kieu. MC potongan kampung. Lain potongan model ieu, ieu ngan boga kumis doang. Lain potongan model Ki Nurjaya, udang-udang doang lain. Haji Pendi make jas-jas ge ya. Enggak. Jasna ulah disangka jas mahal. Kiloan. Ya Allah. Aju loba kantongan eueuh duitan. Jadinya nama make jas teh lain ngawadahan duit dula deuleu nu mana nu pantes di kantongan. Nah, ieu awewe kawin jeung seorang sudager muncak urang dieu mah. Hartawan. Beuh, pohara. Masya Allah, beuki apung-apung anjir. Model di urang jelema anu masuk nominasi Abu Rijal Bakri. Deh, duitna lamun diasupkeun kana anu sok dihitung-hitungan itu dang kalkulator teu mahi. Teu mahi kalkulator. Eueuh serian duitna. Eta Abu Rijal. Coba aja Pendi. Unggal diajak kukula, aduh poho teu mau duit. Asal diajak, aduh poho teu mau duit. Atuh sia tilok mau duit. Lain poho. Asal diajak we, poho teu mau duit. Masya Allah. Geus ulah ngomong kos kitu. Itu boga teu boga bae. Nah, iya, iya kan di Indonesia Abu Rijal, Bermarwan, dan lain-lain sebagai baheula mah Lim Siliong, Pak Harto, Ibu Tin, eta raja-raja dunia. Yusuf Kalla, weh, pohara, geus teu kudu dicaritakeun. Eta kelas-kelas di Indonesia, Masya Allah. Di Banten deh, di Banten konglomerat loba. Anu usahana di Amerika, anu usahana di Eropa, anu usahana di Australia. Banten leh ulah dikira orang Banten teh berhasil jago korupsi. Untuk berhasil kan. Nah, iya wae geus apung-apungan hirup teh glamor. Satu ketika manehanana rek kaluar lewat jendela, ulah ngahayalkeun jendela imah urang. Nyana mah lawangna jendelana aya paranti keluar. Ngaranna ge di Timur Tengah. Keluar, begitu keluar ti soredat nyangkut leungeunna kebenaran make cincin, cincinna lain cincin model urang kos kieu bangsa platina, wah hebat, nyangkut, nyangkut lantaran berat awakna ieu nyangkut potong leungjeng leungeun-leungeunna raga kahandap, cacadlah beungeutna, cacadlah leungeunna, cacadlah suku. Insan dibawalah ke rumah sakit. Setelah diimpus minggu 2 minggu siuman, alhamdulillah pulih kembali. Sebulan 2 bulan balik ke imah, Masya Allah sehat, cuman cacat hiji leungeun teu normal sebelah, dua sukuna pinclang, nomor ketilu wajahna cacat. Ketika manehanana ngaca ceri, asal ngaca ceri, hilang kecantikan, hilang kemelohan, hilang kestabilan badan, tinggal cerik bae nyeungcirikan geulis ka mana geulis. Haji Pendi ge kan lamun ngaca ceurik kan. Isi beungeut aing tah lain cek. Kaget jana ge. Kaget sebab jana kan tenar, tapi lamun ngaca kieu ieu aing kos lain urang Indonesia cek jana. Asa-asa urang takroni ya. Ceurik jana ge sarua. Ngan nyana mah pembawaan asli na ti kudratna jore. Geus bisa kitu. Teu kudu ceurik-cerikan mah Haji. Teu kudu diceurik-cerikan aing mah kan geulis tadi dah. Cantik geulis molah. Masya Allah. Kuari asal ngaca ceri lempang teu stabil. Ya Allah ya Rabb. Akhirnya ke dokter. Ke dokter mah sakadar memberikan salep jang nyalepan luka-luka nu aya di wajah, luka nu aya di leungeun, luka nu aya di suku. Paling-paling lamun lieur balsem sakitu. Beberapa kali ke dokter seperti itulah. Satu ketika manehanana datanglah ke kiai untuk menjelaskan keprihatinan. Kiai, ya abi teh teu eureun-eureun ceurik, nyengcerikan naon tuh cek kiai. Ieu be nyengcerikan wajah jadi berubah, nu tadina geulis jadi henteu, nu tadina ieu suku stabil jadi henteu. Bahkan dengan kondisi seperti ini suami anu kaya raja, kaya raya, ganteng meninggalkan beliau dengan begitu saja. Salaki ge cenah ieu ninggalkeun kaula padahal geus boga anak hiji atawa dua. Seperti itulah keadaan wanita. Eta ku kiai teh henteu dijawab ku geus bae cek nyana teh atuh ari ceurik bae mah geus olesan balsem. Oh. Cek awewe teh kumaha ngolesanana. Jabal sema paranti hulu sirah paranti ieu. Balik seminggu 2 minggu datang deui ka dinya, kiai abdi mah ieu teh prihatin. Prihatin kunaon? Prihatin lantaran baheula geulis kula henteu kuari. Haju hayang kembali deui geulis, iya mun bisa mah moal bisa. Ieu awak cek nu tadina stabil jadi henteu, hayang stabil deui. Enggak, cek kiai olesan bae ku balsem. Cek kumaha ngolesanana ku balsem? Cek kiai aya balsem untuk mengoleskan hati. Balsem naon kiai? Balsemna berbentuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah balsem hati. Oh, lamun eta dibaca innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tambahan qul la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Coba ge hartina innalillahi, urang teh milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, urang teh bakal babalik ka Allah. Asalna nu Allah, balikna ka Allah. Boga geulis ti Allah, digorengkeun, dijorekeun ku Allah. Urang teh tadina susah, kuari disugihkeun nu Allah. Teh tadina susah, kuari disusahkeun nu Allah ke. Maji Pendi baheula mah bos, dagangna ge luar biasa. Terus dagang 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 dagang, alhamdulillah karena teh jujur dagangna susah kuari. Teu kos kotok endogan. Ngaku sorangan. Nah, kuari kan kok seperti iya. Jadi bos nu Allah. Kuari susah nu Allah. Geus bacakeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Etalah balsem hati. Tambahan dengan bacaan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ah, nuhun cek eta awewe teh. Balik ka imah langsung diwirid. Setiap ba'da salat innalillahi inna sekali atau 3 kali, la haulana ulah loba-loba mengaji sapoe-sapoe macana 100.000. Dibere wiridan bae kos kitu. 100.000 teu kuat. 1.000. Tuh. Asana ujungna moal maca ieu budak ieu. Ujungna potongan moal maca ieu. 100. Ya, kaarti kan? Emang beungeutna ge kos kitu. Beungeut tilok wiridan. Mantak aya bahasa mantarokal wirda fahuwa kirdun. Jelema nu tok wiridan monyet hampir mirip. Tuh. Nah, ini satu kieu bae lah. Unggal manteh salat 10. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hiji atau tilu kadituna la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 diwiridlah ku awewe karena wanita keur prihatin peutingna ge terus bae diwirid, diwirid sebulan 2 bulan 3 bulan berubah, masya Allah jadi leuleus ayeuna. Kuari teu hayang kembali cantik deui, teu hayang kuari hayang normal deui, teu hayang kuari kembali jeung salaki nu eta, sebab berubah kuari. Kuari sadar dengan qada kudrat Allah, masya Allah. Ieu kan paling sulit ibadah teh, anu paling sulit mah menerima qada jeung qadar. Urang kaayaanana seperti kieu dedeg pangadeg urang narima urang teh ya Allah ya Rabb, alhamdulillah dikodokeun jeung dikodarkeun ku Gusti seperti ieu nemah alhamdulillah. Ketika urang usaha tapi kebeneran urang teu maju-maju, geus aya qada jeung qodarna meureun urang usaha mah usaha tapi teu maju-maju, tetep bae alhamdulillah ya Rabbil narima kana qada jeung qodar. Ketika urang tani kemudian tanina maju, alhamdulillah bagus. Ketika tanina teu kaala geus aya ti qada jeung qodarna ieu nu hese ge. Ketika urang boga pamajikan nyajore nyagalak narima qada jeung qodar, alhamdulillah ya rabbil, ya kan hese narima qada jeung qodar. Tuh ulah sok ngajoak atuh biasa bae. Nemah ya Allah ya Rabb, geus aya qada jeung qodar meureunana lah di dunia mah moal kebel ieu ulah boga rencana kawin deui kecuali pamajikanna nitah. Ya. Kak, kula mah ngarasa beungeut sakieu ayana, kondisi awak sakieu ayana beusi kakak hayang nyandung memumpung di dunia jagagah keneh mangga. Kula mah geus bae pokona mah ridho. Malah lamun aya kula nu nganterna ngomong doang. Geus, ulah boga pikiran kos itu kuari mah narima kana qada jeung qadar. Kitu keneh awewe ketika boga salaki di deuleu salakina ieu ieu salaki teu akur jeung batur jore amat. Geus qada jeung qadar meureun geus aya tulisanana ti ditu. Ketika salaki usaha nama terus bae tapi teu maju-maju, ulah marah. Geus beureunanan merontak kumaha merontak ge jeung meureun geus aya catetan jeung tulisanana. Geus lah jadi dunia mah moal lila narima kana kaayaan salaki. Tiis berarti asal ieu hirup tiis. Salaki moal marah ka pamajikan, pamajikan moal marah ka salaki lantaran narima kana qada jeung qadar. Iyalah ibadah nu paling hese eta. Hese. Tapi jang urang dieu mah kukula geus kadeuleu geus narima. Kadeuleu beungeutna. Nu mantek nyana mah teh salat ge geus aya qadona. Bloon urang dieu mah tolol. Teu salat geus aya qada jeung qadarna. Emang bener sih sebenarnya mah. Luhur tah budak. Nah, ieu si awewe teh akhirna berubah. Kuari mah hayangna ibadah bae ka Gusti Allah. Dunia geus teu hayang, kasalaki geus teu hayang. Awak menerima sakieu ayana. Eueuh hiji perkara nu kaluar ti qada jeung qadar. Tumarima we ka Gusti Allah. Masya Allah tina wiridan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jeung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Leuleus hate hayangna ibadah bae. Makana urang dieu ulah kudu ngaji ka Cilongok teu kudu geus. Cukup bae wiridan inna lillahi wa inna ilaihi, telah pulang ke rahmatullah haji. Baca eta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Baca sepenting 100 mun aya waktu. Sepenting 100 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sekali atau 3 kali ka ditu la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Ulah cepet-cepet wiridan kos gitu mah lillahi ta'ala kan teh mah wiridan jang ngalemahkeun jiwa ngaleuleuskeun hate. Ulah cara Haji Pendi semacam naon sih. Saya guru nanti saat Haji Pudoli paingan sarua jeung guruna mun babaca teu kanyahoan naon nu dibaca lalaunan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Teu boga daya, teu boga daya jeung teu boga upaya, teu boga kekuatan. Daya jeung kekuatan milik Allah. Ieu rahasia wiridan eta bakal leuleus hate. Masya Allah. Eta awewe nu tadi teh hayangna ibadah. Ya Allah terus-terusan. Tetapi ayah seorang lelaki bernama Nasiruddin, santri. Akhirnya ngalamar cek awewe teh emang resep ka kula resep. Sakieu ayana beungeut sesa cek. Ieu awak lempang geus teu stabil, leungeun geus eueuh sabelah. Henteu kula mah resep bae cek manehna. Ke heula resep ka naon apan meureun ai kawin teh hayang sesenangan. Lain eta cek Nasiruddin. Naon atuh ja kawin mah meureun lain. Naon sih? Aya sinar ilahi dina jidat. Masya Allah. Katebakeun tak ku santri mah. Kan jelema-jelema ahli Allah katebak di dieu na kadeuleu aya sinar. Nu mantek teu kudu hese-hese ka panggih jeung jelema. Wah, ieu hebat teh budak. Pasti tukang hudang ti peuting kiih kajian hukum. Iya. Kadeuleu aya sinar. Nu mantak wali jeung wali nyambung, pedagang jeung pedagang nyambung, pejabat jeung pejabat nyambung, polisi jeung polisi nyambung, TNI jeung TNI nyambung. Intel jeung intel nyambung, wali jeung wali deui nyambung. La ya'riful wali ilal wali. Sebab naon? Aya sinar dina wajahna anu batur moal nyaho. Ieu nu mahal. Mahal tah mah. Dan mantek Nasiruddin teh ningali wajah wanita ieu. Ai soal awak lah sapira awak, soal wajah lah sapira wajah, tetapi aya sinar ilahi anu muncar. Ya, lamun seorang lelaki nek ngawin seorang wanita lain memilih karena kecantikan, bukan memilih kemolakan, bukan memilih badan, tapi yang dipilih adalah agamana, sinar ilahina, lelaki hebat berarti. Coba urang dieu tah lamun milih awewe, pilih aya hiji awewe geulis tetapi agamana kurang, nu hiji deui awewe agamana mantep tapi hideung pendek, maning mana? Ayo maning mana ayo? Tuh, bloon sih emang. Emang ti leutik bloon datang ka kuari. Tuh, Masya Allah. Tuh, maning mana ayo hese kan? Maning nu geulis agamana bagus. Eta. Nah, iyalah fasfar bizati din cek Kangjeng Nabi. Kembali deui ya Allah ya Rabb. Akhirnya dengan rendah hati wanita tersebut menerima lamaran dari seorang santri, diterima, kawinlah, rumah tangga adem ayem. Ya Allah, penting asal jam hiji hararudang tahajud, baca sholawat, maca la haula wala quwata illa billahil azim. Berang asal puasa Senin puasa, Kemis puasa, ngomong mah amis eta kikituan tah ngeunaheun perasaan barang dek dilaksanakeun mah kurang beuh. Niat aing puasa datang ke jam 9 doang geus teu kuat, geus kikieuan bae aju tukang bubur teng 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 di hareupeun imah deh kok mau disepatan mah. Beuh, tukang bubur aya, cilok aya, segala rupa cireng aya, naon deui cilung wari aya cilung segala aing mah heran. Urang Sunda kajen koko mah ge, urang Garut tah. Tadi ge aya dina sepeda eta si cilung naon aya tah nu nyaho aci digulung. Oh, aci digulung kakarek ngadenge aing mah. Nah, akhirnya kawin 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 ibadah, Masya Allah karim, sampailah umur tua eueuh deui anu nu didoaan ku manehanana hiji be hayang menang ridho Allah. Gusti dunia mah ngan sejenak, Gusti dunia mah fana, Gusti kemewahan masa kedeung, jabatan masa kedeung, tahta sakedeung, tetapi ia setelah mati, setelah wafat kumaha? Ingat kadauhan Kangjeng Nabi, kun fid dunya ka'annaka garibun aw abiru sabil. Di dunia mah seakan-akan urang ngumbara bakal balik, seakan-akan urang teh lewat geus datang mah balik, seakan-akan urang ngiuhan di handapeun tangkal kayu, selesai panasna berangkat. Itulah di dunia. Malam ieu teh urang keur merenung, ulah ngaji tapi merenung. Ngaji mah luhur teh merenung, leuwih luhur tibatan ngaji. Merenung adalah tafakur. Tafakur urang teh aya tafakur sorangan, aya tafakur babarengan. Ya kan urang bertafakur ngaranna, keur babarengan tapi tafakurna ditungtun. Lamun urang ibadah 100 tahun dibandingkan 70 tahun dibandingkan jeung tafakur 1 jam masih hebatan tafakur. Hehehe, nu mantak urang ye diuk diajak tafakur ku kaula. Diukna di mana bae, nu bari ngarokok, nu bari ngopi. Masa tafakur ngarokok? Eta penghinaan terhadap kiai sebenarnya. Tenang, mangga bae mangga. Eta lamun di luar ngarokok, di jero ngarokok sarua jeung kiai teruskeun ngecoprak sia-sia aing-aing goblok kan. Ente terus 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 ngarokok terus terus. Terus terus masalah masalah. Ngopi terus terus, hai terus, hai terus. Nah, akhirnya doa ge deui, ya Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min syarril khatimah. Eta bae doana, ya Allah ya Rabb, Hayang husnul khotimah tetep la haulana dibaca, sholawat dibaca, tambah zikir karena boga salaki santri, tambah dengan baca Quran. Ya Allah ya Rabb, sodakoh sodakoh kumanehana terus selama boga disodakohkeun, sodakohkeun. Kesimpulan nama akhirna maot si wanita tersebut, salaki ge maot. Kesimpulan nama kiamat bae. Cerita tentang kiamat di akhirat. Hararudangkan urang ieu ti kubur teh baas ngaranna. Sakumaha ceuk Kangjeng Nabi urang nu wajib diyakini, diimani urang teh bakal aya baas sanggeusna hudang ti kubur urang digiring ke mahsyar, di mahsyar bakal timbang amal mizan ngaranna, jadinya bakal sirot jembatan siratal mustaqim kakarak surga atau neraka. Yakini eta yakin-yakin, ulah goyang ulah goyah. Corona boleh aya tapi keyakinan eta mah tetep sing hade ieu urang. Nah, baas udah kubur, ya Allah ya Rob, pemandangan di baas dek berangkat ke mahsyar ternyata indah, senang, campur prihatin jeung sedih. Sebab naon? Aya anu dipapag ku Lexus mantep deh, siapa abangnya kos boga deh Lexusnya ho ngaran doang teh nyaho rupanya nama kos kumaha sia Lexus nya nama Kijang pajar Lexus. Aya anu dipapag ku baby band, oh, aya anu dipapag ku Volvo, aya nu dipapag ku kontainer. Ya Allah ya Rabbi. Nah, si awewe keur kieu bae di kuburan, Masya Allah karib jol teh sedan Mercy mapagkeun manehanana. Persilakeun cek malaikat, iyalah kendaraan sebagai penghormatan jeung penghargaan. Ya Allah cek awewe, Masya Allah, kunaon Masya Allah Masya Allah, ai salaki kula ieu kumaha dipapageun ku mobil naon, babaturan kula dipapageun ku mobil naon. Akhirnya nyana mah geus cek malaikat ulah sok mikiran batur heulanan, kuari mah maneh bae asup ka jero kieu dipapageun berangkat di jalan kapanggih jeung mobil bemo. Iya. Ya Allah cek nyana karunya amat eta saha nu naik bemo mogok deh. Barang di deuleu eta mah Haji Pendi cek. Aing wau baheula keur di dunia. Ieu naik bemo mogok. Ya Allah ya Rabbi. Akhirna bebeja nyana ke malaikat, malaikat kula dek turun heula. Dek naon eta teh entah dek nulungan Haji Pendi teu meunang ieu mah akhirat lain dunia geus masing-masing bae. Waduh Masya Allah, kapanggih deui lah di perjalanan teh jeung mobil sedan deui tetapi rada handapan ya taruh meureun Corolla lah gitu. Heeh, Corolla Corona aya di dinya mogok deui barang di deuleu salakina. Ya Allah itu mah suami cek tapi kok eta sedan sedan nama tapi mogok dek turun teu meunang berangkat deui. Ya Allah kapanggih jeung nu keur diseret barang kapanggih jeung nu keke eta saha horeng salaki nu awal nu pertama. Masya Allah kapanggih jeung Ki Fudoli sarua. Heeh. Kapanggih jeung Ki Nurjaya naik sapi. Ya Allah, ya Allah. Berbagai penemuan selama di jalan kan orang iya kan di Indonesia, di Indonesia kan bahasnya di Indonesia engke kan ke Masar, Masar kan ayana di Palestina di Aqsa kabeh menuju kadinya. Ya Allah ya Rabb, Kapanggih jeung polisi salamet, aya nu salamet polisi. Ditanya Pak polisi, kok ieu bisa salamet? Saya di dunia selalu mengaman-ngamankan manusia, tidak terkecuali, yang penting aman. Baik itu di masjid, di majelis taklim, sekalipun di orkes diamankan. Ke surganya na atuh ngamankeun nya nama, nya nama kan teu nonton. Nya nama saat itu mah urusan-urusan orkes, urusan batur, nyata nya nama mengamankan udah supaya ribut. Tuh polisi eta mah teu nonton teu. Paling sabelah. TNI aya nu ka sorga lantaran jadi garda terdepan di negara. Apapun yang terjadi, ini adalah negara saya, Ibu Pertiwi. Siapa yang akan merusak negara, orang lain tidak perlu campur tangan. Nyana jadi garda terdepan. Silahkan kamu di Indonesia, tapi jangan suka menghancurkan bangsa dan negara. Ka sorga TNI, TNI ka sorga. Bahkan TNI lewat eta naik bemo saha? Dia teh mah Haji Pendi cek nyana. Kok mogok sih? Eleh ku TNI. Eleh ku polisi, polisi aman. Seetik tapi nu aman. Walau mah ka neraka. Tapi kan lamun niatna nyana mengamankan, ih mantep. Emang sorga jang kiai lain, emang sorga jang ustad lain, emang sorga jang bupati lain, jang anu nentremkan manusia selama hirup di dunia. Ketika manusia menenteramkan manusia dengan ilmu jadi tentrem sorga, dengan harta jadi tentrem sorga, dengan jabatan tentrem manusia sorga, dengan tahta tentrem sorga. Ketika manusia membuat kalut, ciri neraka. Sakitu bae titik. Lamun membuat tentrem siapapun sorga, ciri-ciri ahli sorga. Dengan ayana polisi orang tenang, sebab polisi selalu mengamankan sorga polisi eta. Tapi lamun aya polisi si eta mah asal ka dieu bae. Aduh, aduh, kunaon? Aduh, kunaon? Aduh. Ah, berarti penjahat mau polisi ya. Neraka. Sarua kiai ge. Lamun aya kiai tentrem sorga. Datang bae Ki Nurjaya, hareudang. Heuh, perasaan atuh hareudang teh kitu tah. Ngabatur teh jeung si eta. Tah ieu lamun aya kiai teu tentrem hate urang, kehadiran kiai malah jadi teu tentrem. Masalahna di partai, masalahna di organisasi. Ketika ngaji membawa atas nama partai, henteu pernah bae menentramkan. Hanya partai, organisasi dan lain-lain sebagainya moal tentrem. Lain kiai tipe sorga nu kos kitu. Walaupun ka sorga angel datang. Ka sorga mah ka sorga lambat 100 tahun. Lambat. Kos ieu bae tah nu naik bemo angel ka sorga. Batur geus salorga nya mah masih keneh ngumpaban. Mangkaning si alay eueuh kan di ditu mah. Aduh ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah penemuan-penemuan di mahsyar, tetapi nu paling istimewa aya eta hiji jelema masya Allah dipapageunana ku lobaan, mobilna loba, di samping mobilna loba, ya Allah ya Rabb, jelema langsung mapag lain 100-200 ribuan manusia mapag manehanana. Kabeh kaget, kabeh kaget. Ai ieu saha sih ieu? Barang di deuleu jalain kiai, barang di deuleu jalain pedagang. Lain komo si eta mah gedebul tuh pedagang. Jalain pejabat, horenganan ieu mah konglomerat anu di dunia na ngazakat, fakir miskin jadi bunga. Nu di dunia na menyantuni yatim piatu, yatim jadi tertawa. anu di dunia na siap membangun musola, masjid, dan pondok pesantren. Kiai-kiai nu miskin jadi bunga horenganan jelema anu dermawan. Engke di akhirat fakir miskin, yatim piatu, jelema-jelema, kiai-kiai, ustad kabeh mapag jelema nu dermawan. Ya Allah ya Rabb, ulah masya Allah, masya Allah sia di mana sia? Alhamdulillah tolol tuh coba ya man pugu ieu mah mogok bemokna tuh kan. Seorang dermawan dipapag ku yatim piatu, dipapag ku fakir miskin, dipapag ku para ustad, dipapag ku para santri, sebab loba santri nu dipangmeulikeun kitab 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 kitab, loba kiai nu dipangbangunkeun majlis taklim, musola, masjid. Wah, di dituna di parapag anu pernah kabeleteran santunanana tetep mapag. Ya Allah, dikaluhurkeun mobilna teh. Lamun kuari mah model mobil Lexus anu aya liangan teh, naon tah liang ngaranna, naon naon? Engke ke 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 naon ngaranna? Aing pohoan kunaon ka dieu nanya na ka dieu tadi mah nyaho henteu ngaranna. Moal tek tek ceuli datang ka nyaho bae ge. Ku aing geus dimimitian liang tadi ge. Nah iyalah, langsung sandungna dibuka, manehna ka luhur, mobilna ge istimewa, sampaikan ka batur naranya, "Hei, eta saha mobil paling istimewa?" Kemudian anu mapagna ge ribuan manusia kabeh ngomong, iyalah waktu di duniana manusia anu dibere kelebihan harta, tetapi hartana dipakai untuk menyantuni orang. Semua tertawa ketika di dunia, ketertawaan di dunia dibuktikan jaga di akhirat. Nu mantak engke di akhirat jelema kabeh kararieu ka Haji Pendi. Yo yo malah usul ke malaikat, "Jangan dikesurgakan, tidak suka saya kalau dia ke surga." Emang kenapa? Pelit, pahit, leuwih tibatan jadam. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang diajak bertafakur, berpikir. Satu, ulah bangga ku gelis, sebab gelis bakal robah. Ulah bangga ku kasep, kasep kadang berubah. Tetapi sekali deui, ulah sedih ku ayana urang teu geulis teu kasep. Urang sadar bahwa eta adalah keputusan Allah, pemberian Allah. Kedua, urang wiridlah la haula wala quwata illa billahil aliyil, tidak terkecuali apakah kiai, santri, ustad, pedagang, pejabat, TNI, polisi, wirid geus ngahareupan neraka mah Masya Allah. Poho bahwa saya gubernur, poho bahwa urang teh bupati, poho bahwa urang teh pejabat, geus deuleu neraka deuk kumaha. Kuari urang amankeun diri urang, eueuh nu leuwih karunya ka urang kecuali urang amankeun diri urang ku urang perbanyak baca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyak baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, selanjutnya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Di akhirat masing-masing amal nuku urang karasa bakal. Apakah kiai loba, kiai nu ka neraka, kiai nu ka neraka loba lantaran kiai na teu ikhlas. Atuh kiai mah aduh lamun lamun ceramah lamun teu 10 juta teu jadi eta kiai bloon sama kiai ya target eta mah jauh ka surga. Kiai bae hese ka surga kumaha sia. Atuh kiai mah bisa tobatna. Nya Ki Pudoli sanajan teu ikhlas ge engke mah tobat, astagfirullah, astagfirullah. Tuh sia mah hasud. Masya Allah. Nah, iyalah jadi sebuah renungan orang di dunia mualila. Insya Allah di Indonesia sebagai ibu pertiwi aman kajian goku ge moal aya naon, moal aya naon. Ieu mah hanya aturan-aturan manusia nu belah di aman. Nu mantak amanah loba jenderal dari TNI, dari polisi, penggede-penggede urang ge iman ka Allah. Nu teu iman mah saeutik, hanya berapa gerintil sia nu teu iman. Mempertahankan NKRI, Pancasila tetap utuh kajian kumaha ge ulah sieun, hanya keur digunjang-ganjing melalui aturan-aturan karena urang mah negara anu keur ditekan jeung selamana ditekan sebab urang mah negarana berkembang teu pernah berbuah. Seperti eta, sadarlah. Masa sidik dileungitkeun Pancasila dengan begitu saja? Moal. Masa si NKRI ndek robah dengan begitu? Moal. Ieu mah hanya aya aturan-aturan saeutik, insyaallah kadituna mah rapi, insyaallah. Nah, gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebuah renungan supaya orang bisa merenung agar orang salamet. Urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan urang dibere sararehat jeung mudah-mudahan sehat urang digunakan pakai ibadah sehingga hirup urang salamet di dunia wal akhirah.